perpustakaan di bawah masjid soal, bolehkah seseorang wanita yang haid memasuki ruangan perpustakaan yang berhadap di bawah masjid yang dibangun di atasnya tanah, di atas tanah wakaf? Jawab, boleh, walaupun perpustakaan tersebut berada di lantai bawah masjid, kecuali jika semula baik lantai bawah ataupun lantai atas tanahnya dimaksudkan untuk masjid. Ya. Ini bahasa Indonesia aja. Jadi awal jawaban mah menang. Nah, tapi menangna aya perpustakaan di hadapan masjid teh ya. Lamun si tanah di awalna di dasarna teu diwakafkeun keur naon? Keur masjid. Makanya kudu dikumaha? Dipola heula. Pula ujug-ujug pokona mah tanah sekian bata ya, langsung totalitas dari dasar ya sampai atas itu kamu masjid. Ngagasna laung. Sigana teh. Cileun keplok baso meureun nya. Heuh, da imah baso mah dihampuran lah mun teu mah baso teh kumpul. Heuh. Tah kitu. Ya kudu bener-bener setik. Ya. Kitu di awalna kene. Jadi ulun-ulun keur masjid tah ulah. Seperti payun, di payun ini candi resmikeun kanggo mas. Tapi geus aya rencana di awalna kanggo naon? Kanggo aula. Di payun. Awalna kanggo aula. Kanduka kaluhurna tah. Itu sabada aula teh, gitu kan? Nah, kape. Ya. Tuh, tas kape baru masjid. Sebab tukang udut mah kebetah lila di masjid. Betah lila di kafe. Itu bari ngopi. Nah, itu katanya direncanakeun. Jadi ya, istri anu haid kenging lebet ka perpustakaan anu aya di handapeun masjid asalkan di awalna tanah nu dipake eta naon teh perpustakaan teh teu diwakafkeun kanggo masjid.